Bismillahirrahmanirrahim. Bimaknal awami dina bab buat martelakeun maknana awam wal khawasi jeung khawas wa khawasil khawas jeung khawasil khawas. Di dia dibahas awam, khawas, khawasil khawas. Al awamu ari awam jam'u amatin jamana lapad ammah. Didul khoso lalawanan pinter, bodoh berarti awam. Wa hum aritu awam eta alladzina jalma-jalma ya'taqiduna nu narekadkeun itu ladina al istisyraka kana ngarejeungkeun bainallahi antara wa bainal abdi antara si abdi bisifati dina sifat kal hayati seperti hayat wal ilmi jeung nyaho wal ghadbi jeung ambek wa dohki jeung seuri wa waritu iman eta al ubadu pirang-pirang jalma anu ibadah dina makom abidin jamu abidin jamana lapad abidun alladzina tegasna jalma-jalma umar itu ladina eta duna awamil mukminin sahanapeun awamul mukminin salianti awamul arifin nyaeta lain awamul arifin maksud awam di dieu mah wahum ta'ari itu awamul arifin eta al mubtadiuna anu ngamitian kabeh pisuluki dina suluk alladzina tegasna jalma-jalma lam yujawiju anu teu ngaliwat itu ladina al maqamati kana pirang-pirang makom amaluhum ari amalna itu ladina itu syubad atuh kadin amaluhum ari amalna itu awam kaditu lah ai ubadu ibadatuhum tegasna ibadahna itu awam atau atuhum jeung taatna awam eta muttahimatun pirang-pirang sasangkaan innahum sanyana itu syubad itahama ari lapat itahama gitu eta minal wahmi tina lapat wahmu gitu di mustaqna eta lapat itahama tina al wahmu wa aritu wahmu eta adanu sangka madnunatun tegasna pirang-pirang sangka jadi mutahimatun teh pirang-pirang sasangkaan itu mutahimatun litolabihim karena nyuprina itu si awam rojaihim jeung ngarep-ngarepna awam al ujrata kana buruhan ada nu leuwih handap gitu. Kaliwan. Ujrata sawabil akhirati lain kadinya. Sawabil akhirati tegasna ganjaran akhirat. Alaiha kan itu amal. Alal amali tegasna kana amal. Payata mangka itu amal eta masubatun dicampuran. Makhlutun nu dicampuran bihududihim ku pirang-pirang bagian nafsuna itu si ubat atau si awam. Hududi anfusihim tegasna bagian-bagian nafsuna itu si ubat. Bae yarjuna kalawan sakira-kira ngarep-ngarep itu si ubat teh asawaba kana ganjaran li ajli amalihim karena arah-arah amalna itu ubat. Wakal ujrati jeung sapertikeun pirang-pirang anu buburuh. Aladina tegasna jalma-jalma ya tajiruna anu buburuh itu si ladina annasaka manusia fil amali dina digawe kahamlil amtiati seperti manggul pirang-pirang banda au garihi atau lenti itu hamlul amtiah in utu lamun dibere itu si ujaro in untuk lamun dibere itu ujaro ail ujaro tegasna tukang buburu al ujrata kana buruhan amilu amal itu si ujaro wa ila lamun teu utu ay lam yu'tu lamun teu dibere itu ujaro al ujrata kana buruhan pala maka teu migawe ay pala ya maluna tegasna teu migawe itu si ujaro fi dalika kana itu amal dalikal amal kana itu amal wal khawasu jeung ari khawas hum ari tu khawas eta al panuna anu pana kabeh aladina tegasna jalma-jalma la yaruna nu teu ningali itu ladina li afalihim kana pirang-pirang pagawean ladina bimakomillahi biqiyamillahi kusabju menangna Allah ala dalika dina itu amal wa makhlutatin itu dicampuran an ududihim tina bagian nafsuna itu si ladina an nafsiyati anu bangsa nafsu amaluhum nuri amal itu si khawas ladina teh khawas ladina la yaruna teh eta qorobatun pirang-pirang dumeus qurbul abdi tegasna dumeusna si abdi minallahi ti Allah lanadro paningali lahum ka itu khawas ila amalin kana amal alladina tegasna jalma-jalma ya amaluna nu migeri gawe itu silidina bihi kan itu amal wala nadruhum jeung teu ningalina itu si khawas teh ila sawabi kana ganjaran
layar juna tegasna teu ngarep-ngarep itu si khawas teh sawaba kana ganjaran minallahi ti Allah bal ilal qurbi balikta kana dumaha sungkul pakot minhum ti Allah bi an kana ku yen kabuktian naon dawamu zikri mayangna eling alallahi ka Allah bisirhi ku sirna itu si amri layap taru teu pegat-pegat eta layap taru teu pegat-pegat itu zikru tarfata ainin sakicepanon wa hawasul hawas ari ngaran hawasul hawas eta a'la leuwih luhur minhum tibatan itu perkara dua naonan darajatna tibatan awam jeung hawas minhuma teh hawasil hawas mah leuwih luhur gitu. Wa huwa maritu hawasil hawas eta alfanuna nufana almustagrikuna anu kakerem kabeh fidatillahi indiro jidina tajalli kana dat Allah billahi ta'ala ka Allah ta'ala azza wa jalla yani jamu sanif al-qiyamah kana ngalakonan billahi al-qiyamah kana jumeneng billahi kalawan Allah wa aritu qiyam billah eta istiqomah indal bako idina makom bako badal fana isang geus fana wal umuru jeung ngaliwat alal manazili kana pirang-pirang pos makom tempat kuliah tegasna sakabehna manazil wasairu jeung lempang anillahi ti Allah billahi ku Allah fillahi di Allah bil inhilai kalawan narima kacabut anir rusumi tina bentuk bil kuliah kalawan keseluruhan lillahi kalagungan Allah ail qiyamut tegasna jumeneng lillahi kagungan Allah wa huwa itu qiyam lillah eta alistiqadu nyaring minomil goplati tina goplah anu sapertikeun sare panuhudi jeung hudang ansalatil fatrati tina nunutan tina pegat-pegatna eling sapertikeun nunutan indal akhdi dina nalika tumandang bisairi dina lempang ilallahi ka Allah albakuna anu bako kabeh ay alladina tegasna jalma-jalma yarawna nu ningali ladina qiyamallahi kana jumeneng Allah ala kulli syai'in dina saban-saban perkara minallahi ta'ala ti Allah ta'ala lillahi kaungan Allah ay hakun tegasna hak lillahi kaungan Allah amaluhum ari amalna itu si hawasil hawas eta darajatun pirang-pirang derajat jam'u darajatin jaman lafaz darajat wahya ari tu derajat eta al martabatu martabat wa tabaqatu jeung tingkatan ai ida amilu tegasna di mana-mana amal itu hasil hawas irtaqat mangka naik naon darajatuhum derajatna hasil hawas di annahum karna hasil hawas eta yasuduna naik hasil hawas biha dina itu amal ay fid darajati tegasna pirang-pirang derajat itu pala maka pada yasaduna maka tenyaraksi itu hasil khawas amalan kana pagawean alladzi anu ya'maluna mari gawe itu hasil khawas bihikan itu ladi wala yasaduna jeung tenyaraksi hasil khawas kurban kana deukeut ay kurbahum tegasna kana deuketna itu hasil khawas minallahi ti Allah balakin afnahum tatafina bal bimana lakin bal afnahum balik tamanakeun hum ka itu hasil khawas sal Gusti Allah taala bil mahwi kalawan lebur wa huwa itu mahwu eta robon leungit robo asopil adati leungitna pirang-pirang sifat anu biasa bae sujala kalau sekira-kira leungit non akluhu akalna itu si jalma anha tina itu adat pasyarat yang jadi naon al aqwalu pirang-pirang ucapan wal apalu jeung pirang-pirang kepagawean la bi aklihi lain kalawan amalna lain kalawan akalna itu si abdi kasakroni seperti mabok anhum itu hasil hawas anfusihim tegasna tina pirang-pirang dina hasil hawas fitadali dina tadali dina nalika turun di Allah ka makhluk wa huwa aritu tadani pitadani din tadali itu tadaninya pitadani dina nalikana tadani naon naik ke hadrat Allah tadani naikna ka hadrat Allah jalma anu geus susul ka Allah eta tadani ngaranna naikna rohanina ka hadrat Allah jalma anu geus usul ka hadrat Allah eta tadani ngaranna lamun jalma mahjub naik ka Allah taroki ngaranna tapi nu geus usulna balik di ka makhluk naik di ka Allah ta naik nu kadua mah tadani ngaranna tah kitu wa huwa taritu tadani eta mi'rajul muqarrabin naikna muqarrabin ila hadrati qabakosen ka hadrat qabakosen au ila hadrati au adna atawana ka hadrat au adna wa abqahu jeung ngabakokeun Allahum ka itu hasil hawas lahu ka Allah bisahwi ku eling wa huwa itu sahu eta al ihsasul arif ngarasana si arif ba'da ghaibati sanggeus panana itu si arif wa jawalihi jeung tegasna sanggeus leungitna itu si arif ditadali dina tadali
wa itu tadali eta nuzulul muqarrabin turuna muqarrabin biwujudi syahwi kana ayana eling al mufiki anu cager ba'dar tiko ihim sanggis naikna itu si khawasil khawas ila muntaha manahijihim kana tungtung perjalananana itu khawasil khawas ya adaki hukukihi karena nyumponan pirang-pirang hak Allah ta'ala muharra Allah al wajibi anu wajib alal abdi kasih abdi kulama jitanabta samang-samang sak ngajauhan anjeun imtana tak narima kecegah anjeun ayuhas salik anu suluk almasi anu lempang alal makomati dina pirang-pirang makom hawaka kana hawa ngajauhan atuh dieu teh samang-samang sak ngajauhan anjeun tegasna nyenggah anjeun hawaka kana nafsu kawana hawa nafsu anjeun ay hawa nafsika tegasna kana hawa nafsu anjeun wa hadoka jeung kana bagian nafsu anjeun ay hadar nafsika tegasna bagian nafsu anjeun qawiya mangka kuat naon imanuka iman anjeun pahina idin dinalikana qawiya imanuka yakfiku terbukalah ke anjeun waya dahru jeung dohir naon sirru hikmati robania rahasia hikmah nu bangsa ka pangeranan eta fahamu tegasna paham anjeun kai payaro kumaha ningali sa'al haqqu Allah taala jami'al kainati kasawaena pirang-pirang makhluk kulihat tegasna sakabehna kainat hatta paham ta sehingga paham anjeun sirru hikmati kana rahasia hikmah Allah wayak sipu jeung terbukalah ka anjeun anu al qudratul ilahiyatu kakawasaan nu bangsa kapangeranan ai qawiya tegasna kuat ai taro tegasna ningali anjeun bi ainika ku soca anjeun kai payak diru kumaha mastikeunana sallallahu Gusti Allah dalika kaitu makhlukat watu sadiku jeung ngabenerkeun anjeun bi qalbika ku hate anjeun anahu kana sana Allah eta alfailu anu midamal bi jami'il kainati disna sawarna dina sab kabehna pirang-pirang makhluk tajalian tingkahna anu pertela wa annahu jeung senyana Allah eta al mawjudun mawjud wujudan hakikian kalan wujud hakiki wa kullama jitanabta samang-samang sak ngajauhan anjeun ibta'ad ta tegasna ngajauhan anjeun dataka kana diri anjeun al musakhisati anu ngajungkereng al musakhisata anu ngajungkereng bi anfanaita koyan pana anjeun gibta tegasna samar anjeun an hatina itu dat ay andal anidati tegasna tinadat wa an sairil khalqi jeung ti sakakarina pirang-pirang makhluk anil insanil kabir tegasna tina insan kabir wa wa insan kabir eta alamul kabir alam kabir al murakabu anu disusun minal arsy tin aras wa kursi jeung kursi wa samawati jeung pirang-pirang langit wal ardi jeung pirang-pirang bumi wa ma jeung perkara piha nu tetep itu ma dinu kabeh wa takhalaqta jeung gawe budi pekerti anjeun eta adab tegasna gawe adab-adaban anjeun bimakomil bako dina makom bako kama seperti perkara marun geus kaliwat naon bayanuhu pepertelaan itu mah bi anraita ku yang ningali anjeun bisirika dina sir anjeun anausna Allah eta muhitun ngaliputan hatotan tamatan kalawan ngaliputan sampurna bidatihi kalawan dat Allah wa ilmihi jeung ilmu Allah labi ilmihi lain kalawan ilmu Allah faqatungkul bi kulli syai'in kalawan saban-saban perkara minal makhluqati ti pirang-pirang makhluk qawiya mangka kuat naon tauhiduka tauhid anjeun ay infiraduhu tegasna nunggalna Allah bi qalbika dina hati anjeun wa qadamtu jeung niheulakeun kaula ana tegasna kaula anna tauhida kana senyana tauhid eta salasun tilu al awaru alika hijina tauhidin fil afal tauhid fil afal kama qala seperti ngadawu sal abdu si abdi hada ari perkara eta filullahi pada bulan Allah wasani ruka dua eta tauhidun fi sifat tauhid fi sifat kama qala al abdu seperti ngadawu si abdi kama qala seperti ngadawu salam si abdi hada ari perkara eta min qudratillahi tina qudrat Allah wa irdatihi jeung irdat Allah wasalisu ari katiluna eta tauhidun fidat tauhid fidat kama qala seperti ngadawu salam si abdi la mawjuda illallah wa wujud kecuali Allah ta'ala marwa Allah bisifati kan sifat Allah wa palih jeung pada melan Allah wallahu ri Gusti Allah min waruihim ti satukangan makhlukat eta muhitun nu ngaliputan wal awalu jeung ari nu kahijina eta tauhidun fil afal tegasna tauhid fil afal eta tauhidul awam tauhidna jalma nu barodo alladzina tegasna jalma-jalma la ya'rifuna nu teu nyarahun ladina Allah ka Gusti Allah bil haqiqati kalawan sanyatana li annahum kan sanitu ladina eta mahjubuna nu dihalangan kabeh anidati tidak anu mulya tidak Allah kama seperti perkara kemarin sekaliwat itu mah wasani ari kaduana ai tauhidu fi sifat tegasna tauhid fi sifat eta tauhidul khawas tauhidna nu pinter aladina tegasna jama-jama ya taqiduna nu rekadkeun itu ladina inna hadal makhluqati sanyeuna ieu sakabeh makhluk
eta mawjudatun mawjud bi qudratillahi kalawan kawasaan Allah wa irdatihi jeung irdat Allah wa kadzalika eta nya kitu disebut dicaritakeun mahjubuna ari nu marahjub kadue anidati tina dat Allah wa huma ta'aritu duanana pahuma ta'aritu perkara dua anu mana awam jeung host tadi yang dua nuka hiji jeung nuka dua maksudna wa huma tahari nuka hiji jeung nuka dua eta musyrikani ngarejeungkeun ka billahi ka eta musyrikani ngarejeungkeun duanana billahi ka Allah inda ahli hakikat munggu ahli hakikat wa inta pawata sanajan beda-beda itu ka hiji jeung ka dua pasalisur nuka tiluna eta tauhidun fiddat tauhid fiddat ayat tadi ayat tauhidu khawasil khawas tegasna tauhid khawasil khawas alladzina tegasna jalma-jalma ya'rifuna nu nyarho itu ladina Allah taala kalau taala bidatil mutasifi bidatihi kalawan dat Allah al mutasifu anu al mutasifi nu kasifatan bisifatil kamaliyah sifat kesampurnaan wa tanazuhi jeung sucina Allah anin naqaisi wa tanazzuhin jeung bersih anin naqaisin itu artinya teu make iyalin al mutasifu bisa kamil bi sifatil kamaliyah wa tanazuhin jeung bersih itu gitu anin naqaisi tina pirang-pirang sifat anu kurang fa'alun anu loba midamelna lima kana perkara yuridu ngarepkeun Allah kana itu ma wa ma jeung ari perkara saha anu ngarepkeun sallallahu Gusti Allah kana kabuktian itu ma wa malam yasa wa ma jeung ari perkara lam yasa anu teu ngersakakeun Allah kana itu ma eta lam yakun teu kabuktian itu ma al khalqu ari makhluk eta hijabun halang wa anta ari anjeun eta hijabun aidon halang deui al khalqu ari makhluk ilmu kawanatu tegasna mukawanat ma'awukufika sarta mentogna anjeun ay ma'anadika tegasna sarta ningalina anjeun wa mailika jeung condongna anjeun wa hubika jeung cintana anjeun ma'hum sarta itu khalqu ay ma'al khalqi tegasna sarta makhluk eta hijabun halang satirun anu nutupan wa zulmatun jeung popoek an ru'yatihi tina ningali Allah yakni najam musanif idakana di mana-mana kabuktian naon ruka ningali anjeun ila dhuhirul khalqi ka dhuhirna makhluk pakot tungkul wala taro jeung teu ningali anjeun waraahu kasatukangeun itu khalqa lam taro maka teu ningali anjeun datahu kadat Allah qatan kalawan pasti ana khalqa kana sana makhluk eta dulmatun poek inda ahli batin munggu ahli batin wa antari anjeun eda tukat tegasna dat anjeun al mahsusatu anu karasa atau anu dipanggihkeun ku panca indra annasutiatu nu bangsa kemanusiaan ma'adzalika sartana itu hukum ay ma'al hukufika sartana mentokna anjeun ma'aka sarta diri anjeun eta hijabun halang ay satirun anutupan wa dumatun jeung poek an hatina itu ru'yah ay an ru'yatihi tegasna tina ningalina Allah aidon deui ka hijabil khalqi saperti ngahalanganna makhluk an ru'yatihi tina ningali ka Allah bal asadu balik taluwi banget minhu tibatan itu hijabul khalqi li anadataka kana sanadat anjeun jismaka tegasna jisim anjeun al mahsusatu anu bisa dipanggihkeun anu bisa dipanggihkeun bi hawasil khamsiku pirang-pirang panca indra anu 5 itu anu karasa cikurang anu bisa dipanggihkeun teh maksudna kunaon ku panca indra anu 5 wal haswa wal hawasu jeung ari pirang-pirang panca indra jeung ari pirang-pirang perasaan bisa eta hijabun halang golidun anu banget rasa anu aya di urang teh eta hijabun golid anu kanal halang anu kandal jidan temenan hatta la yakadu sehingga teu deukeut-deukeut nan aya zulayan leungit itu hijab illa bil mujahadatin tamati angin kolawan merangan nafsu nu sampurna goliban dina galibna wal haqu jeung ari Allah taala eta muhtajibatun anu kahalangan walakin laisa tetepina lain Allah eta bimahjubin nu dihalangan bikaku anjeun ai binafsika tegasna ku diri anjeun an ka diri anjeun li anau kana sana kalakuan laisa ta ayalahu ka Allah naun hijabun halang alladzi anu yuhjibuhu ngahalangan itu siladi yuhjibu ngahalangan itulah di alaihi ka Allah walihada mangka karena kitu infasil kudu bisa anjeun ay ukhruj tegasna kudu kaluar anjeun wa asil jeung kudu ngaleungitkeun anjeun an ka diri anjeun ay
an jismika tegasna tina jisim anjeun wa sifatika jeung sifat anjeun wa afalika jeung padamelan anjeun ifna kudu pana anjeun an haulika tidaya anjeun wa kuwatika jeung kakuatan anjeun wa wujudika jeung pana tina wujud anjeun hatta la wujuda sehingga taya wujud wala sifata wa sifat wala fi'la wa pagawean laka pikeun anjeun tashhad maka bakal nyaksi anjeun jawabul amri ay jawaban amar ay syahadta tegasna nyaksi anjeun musyahadatan hakikiatan kalawan nyaksi anu sabenerna min garisakin taya kamangmangan wala raibin jegisna taya mangmang wataro jeung ningali anjeun da tahu kandat Allah zahiran tingkahna anu zahir fil asya dina pirang-pirang perkara bima komil bako dina makom bako ba'da fani sanggeus pana kama qala seperti ngadawa Allah taala unduru madza fis samawati wal ard unduru kudu ningali aranjeun kabeh madza kana naon tah perkara fis samawati wal ardi nu aya di jero langit jeung di bumi ieu dalil titah musyahadah ka Allah anu nanyakeun pan naon dalilna kudu musyahadah eta titahan Allah unduru madza fis samawati wal ard teu kudu make fis samawati lamun ningali langit jeung bumi mah jeung eusina unduru samawati wal ard itu ya mah unduru madza fis samawati wal ard fi tadorfia artina nempo ka sajeroanana mana sajeroan teh jirim sajeroana surah sampai dituan surah aya Lauhil Mahfuz aya ti leber itu Lauhil Mahfuz kada mubrom tak kitu jero teh maksudna bi arifi eta dorpun dorob as-samawati wal ardu ari samawati ardu eta mah bantuna nu eueuh di anahu kana sana kalakuan subhanahu di anahu karsana Allah subhanahu bersih Allah wa taala jeung makhluk Allah lam yakul teu ngadawuh Allah madas samawati wal ard teu ngadawuh kitu jadi lain titah nempuan langit jeung bumi tapi tempo ka sajeroan langit jeung bumi langit jeung bumi teh ceuk ali hakikat mah bumi alam dunia langit alam malakut tempo ku anjeun sajeroan dunia jeung malakut aya naon sifat Allah di Jabarut katingali aya dat Allah di Iza eta jeroan teh maksudna itu lain jeroan nempo sedan nempo bentang di langit lain eta lamun ditah nempo eta mah madas samawati wal ard teu kudu make pi itu tapi ahli alat teu bisaheun teh mikir ka dinya aya nempuan sedan jeung langit aya bentang di luhur aneh cenah nya lain nempo ka dinya tempo ka sajeroana fi dorfia mana alam dunia alam jirim alam jisim tempo jeroanana aya alam nur malakut tempo jero alam nur aya jabarut alam asma sifat tempo jeroanana aya adna naon alam nur dat Allah ta eta ka jero teh maksudna bisa mawati teh fi dorfiah teh itu wa hadhil musyahadatu tahriya musyahadah wa itu musyahadah eta mah perkara mana nu geus merenugraha sallallahu Gusti Allah taala ema tegasna perkara an aman geus nikmat sallallahu Gusti Allah berikan itu ma alaika ka anjeun wa hadhihi nikmatu arya nikmat hari itu nikmat eta nikmatul udma nikmat nu ageng min ni'amihi tina pirang-pirang nikmat Allah ala abdihi ka abdina Allah minal jannat fil jannati di surga allati anu tudbikeun itu lati li ahbabihi ka pirang-pirang kekasih Allah di dunia tafaddulan karena kurnia wa isanan jeung kabagusan alaihim ka itu ahbab minan ni'ami tina pirang-pirang nikmat al azimati anu agung al jasimati tegasna anu agung wal judi jeung kabageuran wal karomi jeung tegasna kamurahan wassalamu jeung ari kasalamatan alaika eta muga tetep ka anjeun wa alaina jeung ka kuring sararea warahmatullahi jeung rahmat Allah wa barakatuhu wa magfiratuhu panghampura Allah keberkahan Allah tamma anu sampurna geus eta alaihi wassalatu wassalam wal judi wassalami atuh ulah make eta teh nya minan ni'ami wassalami jeung kasalamatan kitu teh ngalogatanna dawuh jawaban ka dieuna ka harupna sugan wassalatu wassalamu ala nabi henteu ya nah jadi Allah taala mapari nikmat ka anjeun surga naon deui datangna surga ti mana minan ni'ami wal judi wassalami jeung kasalamatan alaika ka anjeun wa alaina jeung ka kaula cuk musannif warahmatillahi jeung rahmat Allah barakatihi wa magfiratihi tah ari daek ngaji mah didoakeun ku musannif kitab urang teh tamat sampurna naon hadal amru ieu urusan
Ail amru fatir rahman tegasna urusan fatir rahman bijahi nabiyina kalawan keagungan nabi urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi aunillahi kalawan pitulung Allah subhanahu bersih Allah wa taala jeung mahru Allah wa sa'adati jeung kabagjaan ti Allah wa quwatihi jeung kekuatan Allah wa nas'aluhu jeung minta urang sadayana ka Allah aina tubu tegasna nyupri urang sadayana alaihi ka Allah at-taufiq kana taufik aja Allah tegasna muga ngajadikeun salih Gusti Allah alaina ka urang sadayana muafiqon kana anu maparin kana anu nulungan muafiqon deh kana anu muafiqon kana anu metukan itu 5 kana perkara yuhibbuhu mikarsep Allah kana itu mah wa yardahu jeung ngaridoan Allah kana itu mah lil wukufi kana ngalakonan bijamil amali kana pirang-pirang amal bibabihi di lawang Allah di hadrat Allah maksudna di hadrat Allah alladzi anu hadituladi eta babul abwab lawangna pirang-pirang lawang wa huwa itu babul abwab eta at-taubatu tobat di annaha karna sana tobat eta waluma mimitina makom yadkhulunu asyupi kan itu masalah abdi si abdi asalikun suluk hadratal qurbi kan hadrat dumeus ka Allah itu min janabir rabbi tina keagungan pangeran. Nah jadi mimitina asyub ka Allah teh tobat maka kudu tobat heula tina dosa urang supaya urang jadi ahli usul wa ayyajalana jeung muga ngajadikeun Allah ka urang sadayana bihi kusabab itu kitab nah kusabab ieu kitab ieu atawana bihi kusabab ngalakonan kana ibadah anu ikhlas eta bihi bisa kadinya kana wukuf bihi kusabab itu wukuf bibabihi min fadlihi tina fadl Allah wa isanihi jeung kabagusan Allah min ahbabihi tina reng-rengan kakasih Allah. Muga-muga urang sadayana kaasupkeun kana reng-rengan ku sabab amal anu soleh bari ikhlas termasuk tina sawarehna kakasih Allah. Al mukramina anu dimuliakeun kabeh fi dunya di dunya wal akhirati jeung di akhirat. Amin muga jumbadanan Allah kana doa urang sadayana. Ya Rabbal Alamin. Walhamdu jeung ari sadaya puji lillahi tetep kang Gusti Allah. Rabbil Alamin anu mangiranan sadaya alam. Sakolaini tegasna jin jeung manusia. Il jinni anu berat dua teh sakolain teh berat dua. Saha al jinni ka jin wal insi jeung manusia. Wa tamma jeung sampurna aidon deui naon hada syarhu ieu syarah al musamman dingaranan bi Jami'il Muqni ku ngaran kitab Jami'ul Muqni bi fadlillahi kalawan fadl Allah wa rahmatihi jeung rahmat Allah fi yaumil arba'i dina poe Rebo awal syahri Sya'bana dina mimiti bulan Sya'ban awal bulan Sya'ban poe Rebo sanata alfin dina tahun 1000 wa salasimiatin jeung 300 wa sitatin jeung genep wa samanina jeung 80 naonana hijriatan hijriahna jadi tahun 1380 genep nah tamatna teh wah kitunya 1000 salasimiatin jeung 300 wasitatin genep pasamina 80 tilur jadi 1380 genep nah ayeuna tahun sabaraha hitungkeun itu nyasana sabaraha ta sabaraha tahun ya kitab teh mangihna ditaklifna di sarahanana ya kitab teh mata nama nu dikurung kagungan Abu Yahya Zakaria Ansari awal anu lahir anu pupusna dina tahun 700 sabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qalamil fakiri kalawan seratan jalma anu fakir al hakiri nu hina ada lili tegasna nu hina Toto Syarif Muhammad Zakaria tegasna namina Toto Syarif Muhammad Zakaria rahimahu muga ngarahmat sallallahu Gusti Allah kaitu nu kabeh wasallallahu jeung muga nabian rahmat sallallahu Gusti Allah ala sayyidina ka Gusti urang sadayana wa maulana jeung tegasna urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad wa alihi jeung keluargana Kangjeng Nabi wa sahbihi jeung ka sahabatna Kangjeng Nabi ajmaina sadayana wasallim jeung muga nambihan kasalamatan Gusti tasliman katsiran ka kasalamatan anu seueur walhamdu ari sadaya puji lillahi kang Gusti Allah rabbil alamin nu ngurus kabeh alam al-fatihah a'udzubillah